tudrikul absar moal bisa neuleuh ka Gusti Allah al absar sapirang-pirang paningal pangdeuleuh kabeh moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah. Nu mantak Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ketika manehanana keur takarrub zikir tengah peuting torojol aya setan nyarupaan ka pangeran cak setan begitu keur beujina peureum takarrub ka Gusti Allah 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 ngegejay setan Abdul Qadir anjing ibadah ka kaula urang jeung peuting geus ditarima ku kaula anjeun teh geus diangkat sebagai wali kaula bahkan ayeuna geus dijadikeun kutuban jeung teh raja daripada para wali kulantaran anjeun geus jadi kakasih kaula geus teu kudu ibadah anjeun mah salat geus selesai anjeun mah puasa geus selesai anjeun mah pokokna geus teu kudu salat teu kudu puasa lantaran anjeun geus jadi kakasih kaula. Kumaha eta Tuan Syekh Abdul Qadir? Tuan Syekh Abdul Qadir langsung hudang langsung eta cahaya dijotos ku Tuan Syekh Abdul Qadir buager bae juli sia iblis ya setan tuh aya nu nyahueun ka pangeran mah kos kitu. Coba urang nu teu mondok ngan sakadar sakola sanawiyah atawa ada sakola SMA doang atau kuliah geus teu pernah ngaji tauhid di pondok pesantren atawa ka kiai nu bener ka tauhidanana langsung nyana totorekatan ijazah zikir misalnya sambarangan baik atau menang di bukunya na tengah peuting langsung zikir baik atau neangan tempat tu sepi di handapeun tangkal caringin digeges ya langsungnya ada zikir baik illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ayo nu ngagenyai nya hehehe aing pangeran cak oh pangeran alhamdulillah geus maneh mah ditarima ibadah anjeun geus teu kudu salat teu kudu ibadah maneh geus ditarima jadi wali nuhun pangeran ambo eta pangeran lunta-lentok ka tanggal caring tuh kan aju bae nyanana ge langsung bae ngaku ka panggih pangeran nikmat luar biasa ongkos torekat anu timbul kuari di berbagai daerah langsung zikir di tengah imah atau zikir di hiji tempat pareman eueuh lampu eueuh listrik lalaki jeung awewe berangkat zikir menuju Allah oke gide keun langtung sanggeus langtung lantaran poek engke ngagenyai asal geus ngagenyai eta pangeran dalilna Allah dina Al-Quran Allahu nurus samawati wal ard Allah mah cahaya langit jeung bumi asal zikir timbul cahaya kapanggih jeung Allah boloon iya teu kewajar ge make dalil Masya Allah nu mantak harita di Tangerang zaman almarhumah Bakula breng nu arasub nyahona aya salah sahiji dulu di Tangerang nu asup ka dinya bebeja ka almarhum Abah kula Masya Allah cak abah coba guru deh cak dia urang mana eta guruna urang Tasikmalaya sah sapiraung Tasik coba ka dia tukang kredit kajen kukumah ya guruna ieu da ya teu daekeun guruna mah coba ku sia sabaraha urang tanu asup ka dinya bawa ka dia deuk diservis ku abah lain motor bae di servis ieu pagawean zikir ge serviskeun ieu bebeja ka dieu atuh dicerahkeun ku abah ulah sia sasar sia deuk ka sorga jadi ka neraka bakal deui eta cenah dalilna aya nu pinter tah urang Tangerang teh aya nu pinter Allahu nuru samawati wal ard kitu sia ngahartikeun kos kitu cak saha sia nu mata kudu ngaji mondok sia di dieu tarekan ku abah dibenerkeun ulah saharti-hartina lamun macana henteu make alat bahaya Allahu nurus samawat Allah teh cahaya langit jeung bumi asal kapanggih jeung cahaya berarti kapanggih jeung Allah goblok sia
servis wallah wah almarhum Ahmad tarurun kabeh kadari yeuh beres ituna kitu nanyakeun kok ieu cenah jadi sepi yeuh turunan wali kabeh wah aduh ada jadi wali titah ka ditu cenah ku kiai di Cilongok aya naon ieu kieu embung nya ka ditu mah sepi lantaran cek abah lamun eta diteruskeun kula dek lapor ke Pak Bupati kemudian ditangkep kabur bener ke Tasiknya na iya serius orang Tasik serius orang Tasik Malaya nah, balik jadi ke itu aman belah dia aya tah di Pandeglang orang Cirebon tamah orang Cirebon Lubon warara rasup kadinya tah lapor tamah ka kula terus dilempengkeun alhamdulillah Bah Umar tamah Cirebon Bah Umar kuari masih kena aya kene anu neruskeun Bah Umar nunya na Makkah teu kudu ka Baitullah ditu geus cukup ka Cirebon bae ge asal datang ka Cirebon sarua jeung ka Mekah murah daripada nungguan 10 tahun bloh setejauh ka pangeran ulah sok sambaran la tudrikul absar moal bisa kadala kumaha Gusti Allah mah moal bisa lantaran badelap nasar muratab cek ahli bade mah la tudrikul absar dihandapna wa huwal latif sebagai dalil Allah teh maha lembut nu lembut moal kadala wa huwa yudrikul absar Allah nu deuleu kana seluruh pangdeuleu dalilna Al-Khabir li'annahu wa huwal khabir Allah maha khabir jadi latif babalikna kana la tudrikul absar khabir babalikna kana wa huwa yudrikul absar nu kitu ngaranna badalab nasar murattab lamun ngan sakedar sakitu doang urang teh can mantep lamun hayang leuwih mantep dibongkar saetik make ilmu filsafat mantek lantaran ieu patali jeung kayakinan dibahas make ilmu kalam tauhid teh kos kitu parabot jang ngajelaskeun ilmu kalam adalah ilmu filsafat mantek kadituna di antarana la huruf napi tudriku fil mudhari kasupan lah terobah lah tambah ngaji orok dina sorok ge ilam nama wala di mana-mana naon gitu ngaranna fil mudhari di mana-mana ketempelan kula jeung mak jeung napi maksudna fala yughayyirun isyaqatahu di mana-mana majeng lasup kana fi'il mudhari fala yughayyirun isyaqatahu mudhari teu kapangaruhan ku majeng la geus saya macana la tudriku bae ulah la tudrika ulah la tudrik ulah la tudriki ulah jadi saradana nyu batuk ge la tudriku bae kurang maca la tudriku anu batuk goblok sia ngabatukan aing ngadu sia jeung aing coba budak sekolah nu teu ngaji nahwu la tudrikul salah ini la tudrikahul salah keneh berarti la tudrikihul sebenarnya tudrikinya cak nyana keneh hiji deui sukun berarti do mah geus patah geus kasar geus la tudrikul absar aing kudu naon deui atuh goblok topang geus dasar geus cer geus sukun geus tolol cenah sia mamereun puguh jelema bengek lain kabatukannya na tah ai anu teu boga anggeran mah atuh berubah tapi lamun urang ngaji nahwu teger atau kamu ngaji sorot teger la tudrikuhul absar anu batuk ngabatukan aing apa bengek sia hah ngabatukan aing apa bengek lain eta macana ayo ngadu sia jeung aing soekeun sungut sia ku aing sia emang aing teu ngaji ye parangsana wah
aduh masya Allah gimana guys ngaji mah la napi berarti sakadar maca tengah robah kana segat fi'il mudhari di mana-mana diasupkeun kana ilmu filsafat mantek berarti di dieu kasupkeun kana salabi lantaran dina ilmu mantek teh aya dua ya ijab aya salab ijab mah mahukima biukuis nisbatil kalamiyah ari salab mah mahukima bi adami wukuin nisbatil kalamiyah berarti ieu mana salab nu kos kieu ngaranna hiji tah nomor kedua dina absor aya absor eta aya alan alna didinya bisa dijadikan alil sigrok atau bisa dijadikan alil jinsi tah sia teu ngaji wa tah teu modok tah sia sarua jeung monyet ngagugulung kalapa kieu ngomong naonnya ya tuh kumaha aing bae sia aing tapi aing nu geus mondok mah kiai oh jaheun nya bener pan ieu teh dijadikeun qodiyah sedangkan qodiyah teh pan aya qodiyah kuliah aya qodiyah juz'iyah kadituna aya kitu hamliyah aya syartiyah atawa hamliyah heula jeung syartiyah engke kadituna teh aya nu mujabah aya nu salibah engke kadituna aya nu make adat sur aya nu make adat sur kuliah berarti aya nu make adat sur juz'iyah berarti aya nu make adat sur kitu naon kitu ngaranna salibah kuliah modelna syai'a salibah kuliah berarti aya nu make adat sur na teh kitu juz'iyah salibah laisa ba'dun imma bikulin au bibadin au bila syai'in wala sabadun au sibhin jala ndet make nu mana urang kumaha di dieuna aya rumus-rumusna. Nah lamun anu mah apa ma'alal ihata bi jamil afrad kuliah berarti adat surna ulun lamun anu bi ba'dil afrad ihatohna berarti juz'iyah ba'dun adat surna aya anu make adat surna teh ieu bi jamil afrad tapi ieu mah salabi la syai'a berarti aya anu make adat surna teh juz'i tapi napi berarti laisa ba'dun opat berarti opat kali opat jadi 16 matak diruntuykeun tak ku santri mah kulun bakulun kulun babadun kulun palasaya kulun palasa badun badun bakulun badun babadun badun palasaya badun palasa badun bala saya apa kulun la saya apa badun la saya apa la saya alba saya apa laisa badun bakulun laisa badun pabadun laisa badun pala saya laisa badun beres ayo dah kau ada itu nanti cek abah mak ngaji digentur zaman mama teu kudu ngaji ka kiai tukang masakna bae ge ilmu mantek mah asa boga martil bae bisa ajeun kumaha lantaran mama mah cowong ngajina jadi begitu cowong kayak keur nyaritakeun sakal hiji sakal dua sakal tilu terus kodiah kayak eta budak nu keur masak bae ge bari masak ngadengekeun bae apal anu mata kiai mah lamun naon teh kudu gendeng sebabnya nama keur ngadidik wiridan jeung santri nu gandeng Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih menang hayu menang haya geus gampang tah mah ka ditu mah ieu mah keur ngadidik ieu Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih jadi budak nu kakarak asup pondok teh geus kudu nalar di pondok ngadengkeun kiaina bae jadi nya nama teu wiridan ngadengkeun kiai bae datang ka balik teu bisa-bisa ngadoa nu gandeng keur ngadidik kiai mah zohor eta asar eta geus si santrina teh teu kudu ngapalkeun doa asal berjamaah ngadenge kiaina apal ieu mah kiai ngada aya nu gandeng ara rese jadi teu katalar ku murid nu mantak sahabat bisa ngariwayatkeun ge kula babarengan jeung sahabat ieu nyaratkeun mayit jado anak eta gandeng berarti Kangjeng Nabina
kula babarengan jeung Kangjeng Nabi waktu eta ngadoana kieu leungeunna diangkat berarti kan gandeng Kangjeng Nabi na praktek Kangjeng Nabi nu matak aya Bukhari tah eta teh ngariwayatkeun doa-doa Kangjeng Nabi ucapan-ucapan Kangjeng Nabi gandeng berarti Kangjeng Nabi ai ku ari diteruskeun aja nu nanya nu anyar eta Kiai Wiridan aing kitu ya 5 tahun aing ngenyeng-ngenyeng bae si muridna gengke ka ditu kitu deh loh ditanya ku masyarakat iya ngenyeng-ngenyeng di ditu na kitu hayawan ba'dul insan hayawan la saya minal insan dihajar ba'dul insan laisa dihajar ta eta teh geus aya rumus-rumus mantek ngaranna jadi aya adat sur ima bikulin au bibadin au bila saya badin endek make nu mana tinggal tergantung kumaha eta kalimatna tojokeun kurang bakal ngebentuk ulu insan hayawan berarti kodiah kuliah mujabah kan geunah ba'dul insan make ba'du laisa bihajar ba'dul insan hayawan make ba'du naik berarti kodiah juz'iyah mujabah la saya aminal insan bihajar teh saya tik-tik acan manusia batu berarti kodiah salibah kuliah jadi geus aya rumus matak maca hadis baca Quran geus ka tembong we rumus mantekna oh kadinya moal kaca letot ka jeung gugu bage ari ieu cenah aya adat surna eueuh nu kadeuleu ku mata mah aya nu teu kadeuleu atuh aya bisa gitu sih atuh sih mah teu ngaji sih hese bae nu ngaji ge hese kumaha teu ngaji cek sehato dina kitab tahzib aya mantek teh aya Isa Guzi aya Sulamun Nawrok aya Syamsiyah aya tahzib eta anu salamet tina al makhluk bidolalatil falasifah ta eta kula baheula ngaji malam Salasa di Abuya Cidahu malam Salasa ngajina mulaina jam 1 peuting eta teh eureun jam 3 sia mah modar ngaji jam sakitu modar cari modar geus lah isuk-isuk kieu deuk modar tah ngajina jam 1 eureun jam 3 jadi balik ka dieu subuh eta nu diajina naon eta tahzib nomor kadua ukudul juman nomor katiluna Bukhari eta ngaji di Abuya baheula keur di Garut diaji tahzib gede kitab ulang bantek ieu anu salamet tidak al makhluk bidolalatil falasifah didinya ayat tah wala atta dina kitab tahzib kullu ma yufhamu minhu fi kalamil arab tiap-tiap kalimah anu dipaham di kalam Arab al kulliyah wal juz'iyah fahuwa surun eta ke adat sur kene kalamil istigrok walamil jinsi kos lam istigrok lam jinsi eta ge sarua adat sur kene okos ieu tah al absor aya alan didinya teh kurang dijadikeun alna alil istigrok berarti bimana kullu atau bimana jami'i eta ge sarua adat sur kene berarti adat surna adat sur kulli lamun tadi la tudrikuhu kasub kana salab kemudian dina absorna ieu kuliah berarti kodiah salibah kuliah geus beunang taku santri jijeunya bari unggut-unggutan pan sati bener tanya kondisi kuna saya unggut-unggutan puyang jaga ngerti kos kitu tah ngaji mah jadi di produk dipretel heula kalimat per kalimat ieu ge kalimat mah panjang ngan langsung notok ilmu mantek berarti salibah kuliah ieu teh kos kitu ngaranna tah jadi sarua jeung langsung jadi tah ku Imam Jalal aila tarahul absar mual bisa neuleuh ka Gusti Allah al absar ay jamiul absar sok kabeh mual bisa neuleuh ka Gusti Allah mata manusia moal bisa mata kebo moal bisa mata simet komo mata simet mah jelema ge mata simeteun teu kadeuleu toh
nah ada yang sapi bisa kadal bangkong wabe mual aya lebih sendele ka Gusti Allah dengan Al-Qur'an la tudrikul absor berarti ieu teh paten nu koskeun ngaran sama sekali mual bisa kadele Gusti Allah ke seluruh mata ieu ngaranna qodiyah salibah kuliah. Jadi lah saya lamun dina sulam mah lah saya tiga-tiga suara sekali mata mana baik mal bisa deuleu ka Gusti Allah. Masya Allah. Tinggal kuari apakah ieu neuleuh teu bisa neuleuh teh sapoe 2 poe atau saminggu 2 minggu atau sabulan 2 bulan atau satahun atau 2 tahun atau kieu meureunanan 10 tahun teu bisa neuleuh ke 10 tahun mah bisa tah ieu aya watesna atawa eueuh tah eta tah kudu dibongkar deui bae bongkareun deui bae nah eta mah berarti asup kana jihad lantaran di dieu mutlak tanpa qaid berarti kurang kudu diteudeunnan qaid geus lamun make qaid ngaranna jihad engke urang asupkeun ka syamsiah eta mah ngaranna qadiyah muwajahah. Qadiyah muwajahah teh awal qadayal muwajahatul lati jaratil adat bil bahsi an hawanah kami hasalasata asyara qadiyatan. Qadiyah muwajahah nu make jihad anu geus berjalan di dunia pembahasanana jeung hukumna ayat 13 ge bakalna qadiyah muwajahah teh minha basitoh tina nu 13 aya qadiyah muwajahah basitoh jumlahna aya genep jadi berarti 13 cokot genep sabaraha sesana sabaraha 7 nu 7 ngaranna murokabah etalah muwajahah ngaranna engke dihijikeun jadi mukhtalitot eta panghese-hesena di samsiah ngahijikeun basitoh jeung murokabah ngaranna qadiyah muwajahah mukhtalitot santri lamun geus datang ka dinya jadi santrina lamun encan datang ka mukhtalitot encan beres jadi santrina encan beres kan jadi kiaina bangsa proposal eta kiai itu bisa mukhtalitot temu kos kitu bangsa asup ka Golkar teu puguh hitunganana teu puguh perhitungan dunia jeung akhiratna ngan saukur pro naon keur apaan sabe nu kadeuleuh tambah santri teu ngaji muhtalitot tambah kos can geus ngaji samsiah mah geus berarti aya nu basitoh teh alula ad-dariyatul mutlaqah daririyah mutlaqah teh wahiyal lati kamu piha bid daruroh atawa li daruriyati subutil mahmul lil maudhu aw salabihi anhu sarua bahasana jeung dina tahdzib madamat zatul maudhu maujudatan ka qaulina bid darurati kullu insan hayawan tamaka bid darurat naon artina darurat cek bahasa orang mah wajib akal. Nomor kedua daimah mutlaqah allati hukamu fiha si asalnya hobaya bahwa ngaji teh hese nu mata ka kiai kudu ngahormat teh ngaji hese hormat ku sia kiai asupkeun ku sia ka Golkar goblok tah DPR nu ngasup-ngasupkeun kiai ka Golkar teh nyaho ngaji hese beureunanan puguh hese na ngadepong bae datang ka harideung sikut segala diasupkeun ka Golkar kiai na tolol nu ngasupkeun na bolon ulah karunya hese ngaji teh pan ku sia ge teh kaharti kan aing hese ulah disangka ieu gabongkar al-absor datang ka mana ieu al-absor teh atuh kudu samsiahan mantek mah teu datang tah lamun urang ngajina ngadatang ka mantek sulam doang teu datang isa guzi doang teu datang tapi lamun make samsiah datang ke bakalna ieu termasuk kana daimah mutlaqah wa yalati kamu piha bidawami subutil mahmulil maudhu awasala bihi anhu madamazatul maudhu mawjudatan sarua jeung tadi lamun tadi bidarurat kuari mah daiman kullu insan hayawan ieu ge sarua lantaran sepi tina qaid berarti make jihadna jihad daiman la tudrikuhul absar aida iman berarti qadiyah salibah kuliah daimah
basitoh da imah qaid da jihad da. Jadi ieu qadiyah muwajahah bijihatid da imah mutlaqah. Tah mulai guys, teu ka harti kaler kidul guys. Bisa jadi kos kitu ya. Eta kita kos hese. Tuh atak imam sepede kabongkar eta kakarak saceuhil. Saceuhil teh tencana naon. Oh, berarti kuari matu bisa dimaknaan kurang la tarahul absar ay jami'ul absar daiman moal bisa neuleuh ka Gusti Allah seluruh mata daiman teh maksudna naon ay bil auqati wal azman terus datang ka iraha bae datang ka kiamat moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah. Dunya aya daimanan berarti bil auqati wal azman geus rumus-rumus aya bid darurah aya daiman aya bil imkanil khos aya bil imkanil am eta ngaranna jihad nu kos kitu ngaran tailah nu kos kieu aya daimah mutlaqah ta eta ngaranna jihad kana mun geus dihijikeun ke jeung muraqabat jadi mukhtalitat ngaranna lamun di darurat ieu daimah dihijikeun ke jadi naon timbulna tak eta ngaranna mukhtalatat gambar kurang jadi santri mah ulah ngahape bae bego santri ngahape bae mukhtalatat tah coba tulis teng ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu terus jadi nyimpul engke ngemantak Mama Nahrawi Garut eta teh neuk boga minantu lantarannya nama ieu jago alat samsiah aya di nyana ukudul juman aya di nyana samnaon jamul jama aya di nyana boga minantuna teh teu sambarangan yes kunyana dibere masalah santri baheula zaman Mama Gentur santri keraya 500 dieun masalah mukhtalitat dieun masalah teh samsiah bab mukhtalitat muwajahah angsongkeun ka santri pangesiankeun geus dibejaan ku mama saha nu kaesian dikawinkeun jeung anak mama muantah ya Allah batur bagus kitu da baheula Mama Nahrawi teh ramakna Mama Busrol Karim tah eta kos kitu langsung kabeh ngaresian santri begitu dideuleuh hasilna ku mama ieu nihil asal dia menjistri menihil kabeh bisa cenah kaler kidul guys ya Bang atuh hitut ge seungit jiga nahan baru aya hiji oh iya bagus ya saya iya Poha bin Amin orang mana panggil langsung jadi nitah mama teh eta guru kula eta guru samsiah kula teh eta anu menang baheula ku mama dipilih jadi minantuna geus langsung maneh kawin jeung anak mama geura balik ka ditu bebeja bahwa maneh dipulung minantu ku mama gitu gratis untuk itu aya gratis mah eta anta mah nang di aing doang tah mah jadi tak kula gaji samsiah teh di dinya di mama ajengan oh almarhum Garut Kresek nu kamana-mana muridna teh pohara tah eta teh hasil tes guru baheula mah kiai deuk mulung minantu di tes ilmu kuari mah saha euy nu boga apaan saha nu boga inova saha nu boga kiai goblok kuari mah geus teu leuleuh kelanjutan pondok pesantren penting anak aing dek dititipkeun tah disia nu penting wadahan ku inova tolong teh kiai goblok eta kos kitu kelanjutan pondok pesantren geus kuat tuh deuleuh mama mah dek ngajadikeun anak teh di heula mampu henteu ieu budak neruskeun pondok pesantren Kresek lantaran lain leutik-leutik ieu teh ilmuna di dinya teh dikembangkeun alat timimiti jurumiyah datang ka samsiah ukudul juman datang ka jamul jawame saha nu mampu mun aing geus eueuh nu neruskeun saha anak leutik keneh minantu berarti nu kudu dikaharepkeun coba lamun minantu nangan sakadar boga inova doang
kita ngaji sirana siratu kita goblok tau pidantu. Iya dongeng mama tah nu mantak didongengkeun kunaon ku ari kiai milih minantuna teh asal boga kendaraan bae. Kula mah lamun ngadenge kiai ngawinkeun anakna cenah jeung nu sugihu anu masantren di mana urusan sugihu masalah. Tapi ieu budakna masantren di mana? Teu pati masantren cenah ngan sugih. Ya teh kiai bebelepet eta budak kiai. Bebelepet eta kiai naonan. Geus tur urusan sugih urusan susah nomor 2. Yang penting nyana pasantren cenah geus dianu. Oh, kiai anu ngawinkeun anakna jeung anu keluaran mana? Dianu diiring cenah, dianu diiring. Tamatan naon lain maling. Sial. Sugan tadi reng anggeus. Tuh. Jadi kabongkar tak ku Syamsiah mah. Geus inokos kieu karana qadia salibah kuliah muwajahah bijihati daiman berarti engke ngahartikeun lana wallahu alam bimuradi sama sakali tah aya sama sakalian disundakeun anak sama sakali sok boleh mata timimiti mata manusia datang ke muatan makhluk mual aya nu bisa leuleuh ka Gusti Allah daiman ae bijamiil auqat wal azman sok boleh waktu jeung zaman mual bisa leuleuh ka Gusti Allah titik kan mantep tapi geus itu ngaranna tah cek kula mun karolot nu mendingan ngaraji mantek bae mondok babejakan nu di imah nya haji mondok lah ngadenge kiai jakos kitu ngajina di mana ngaji mantek daun tuh gini teh nyaho jajan kudu muara gaji mau martir teh nyeun imah meureun Masya Allah teh hese gaji teh hese tah eta kakarak sapir sapat encan lamun nyokot hukum sakumaha nu kamari make usul fikih ieu mah jurusana filsafat lain lalagaan tah deuk datang kadinya teh deuk datang kadinya tah nyokot jangguatan ilmu kalam engke kan kurang dikodiakeun engke bisa kurang dimunazarahkeun lumantak ilmu kalam lain ilmu galbi eta mah sakadar ilmu lisan nu kos kitu mah bisa dimunazarahkeun bisa dimujadalahkeun bisa dimudafaahkeun kumaha niatna masing-masing lamun memang ieu tawajuhul itu kosmi baina dalilain benazoroh ngarana lidharil haq tapi lamun kadituna lain niat lidharil haq bisa mujadalah bisa mukabaroh bisa mudafa'ah munazoroh tamangke kaditu ilmu nate Husainiyah Waladiyah kitabna kaditu aya nazoman mama gentur mama Sati binul letik teh tah eta ngajina tah ngadenge kitabna ge urang mana Husainiyah jadi gebi Husainiyah di imah urang mah ya eta kos kitu Waladiyah tah eta leutik kitab dah wararese diaji tuh geus lamun kurang dimunazarahkeun bisa kurang ieu paham nu tadi bakal kabongkar ke lamun ieu salibah kurang ditanakud geus lamun teh matina daimah kadituna bisa ka mana jurusanana lamun tina salabiyah bisa ka mana tanakud ngaranna kos kitu tanakudun khulful qadiyataini fi kaifin tina kef jeung kam ijab jeung salabna kudu cokot hiji kuliah jeung juziyahna kudu dicokot hiji berarti lamun tina salab jadi bakalna mujabah ijab lamun tina kuliah jadi berarti juziyah berarti engkena jadina berarti ieu qadiyah teh mun ditanakud kurang bisa na engke mujabah juziyah Islamun mujabah juziyah make ba'dun geus ba'dul ansor ya rahu sawarehna mata bisa neuleuh ka Gusti Allah
beki puyeng bae sih mana nu benernya. Ieu mah keur carita ku situ. Tiga cek aki-aki isi kiai ngaco tanaw. Sia tah aing nu ngaco. Sawareh mata bisa ningali ka Gusti Allah. Contona mana? Kangjeng Nabi waktu keur Mi'raj pan Kangjeng Nabi teh walaupun cek Siti Aisyah sah anu ngomongkeun Kangjeng Nabi neuleus sasar cek Siti Aisyah tapi kan kalau mau tamat-tamat tetep Kangjeng Nabi ningali ka Gusti Allah ngan ningali na teu bisa ngabejakeun lantaran eta mah mukhalafah lil hawadis khusus Kangjeng Nabi bae sakumaha mukalamana Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah di Gunung Tursina apa sarua mukalabah jeung ningali teh ya batak pangkat tage Kangjeng Nabi Musa adalah kalimullah Kangjeng Nabi Ibrahim adalah khalilullah nu pernah ditegor ku Gusti Allah Kangjeng Nabi urang habibullah lantaran pernah ningali ka Gusti Allah berarti aya nu ningali ka Gusti Allah teh eta Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Musa waktu Kangjeng Nabi Musa unjukan ka Gusti Allah ya Rabbi arini Gusti deuleukeun abdi atuh ka Gusti kaifa tuhil mauta kumaha Gusti teh ngahirupkeun para raeh teh hari ini Gusti coba abdi hayang neuleuh ka Gusti yeuh cek Gusti Allah teh moal bisa aya nu neuleuh ka kaula idza ra'ayun mata di mana-mana nu hirup neuleuh ka kaula idza ra'ani mata bakal bae di mana-mana lu ngegelempeng ningali ka kula tafarraqo bakal hancur mah bisa Musa kajen kumaha gitu Kangjeng Nabi Musa ngotot tetep hayang ningali ka Gusti Allah deuk naonan sa Gusti Allah neuleuh hayang tambah-tambah keyakinan emang teh yakin tambah doang Gusti eta kan bisa ngotot ya ikas kitu mah tuh gerak ka Gunung Tursina bae ge ka ditu atuh langsung gancang bae ge bakal kapanggih di hareup dongeng Kangjeng Nabi Musa mun henteu ngabesan ieu panyakitna ngabesan ya engke datang ke gunung teh Musa ikhlan alai bil wadil muqaddas itu dek ngarep kain ulah make tarumpa ican ikhlan alai copot ku Kangjeng Nabi Musa langsung kumaha pan memehna puasa heula nyepen heula 40 peuting nu mentak kuari aya riyadhah ulah kaluar di imah kudu riyadhah di kamar mae jeung ulah kadenge sora di mana tuh di leuweung ulah ngadenge sora-sora makhluk aya pantarekah kitu teh supaya engke datang kris luk tilu wah sasar ieu bangsa Golkar dewe ya iya suci kos kala itu Kangjeng Nabi urang di Guha Hiro Kangjeng Nabi Musa di Gunung Sinai falamma tajalla di mana barang Kangjeng Nabi Musa Gusti Allah tajalli katembongan geus teu hese nyaritakeunana kharra Musa sa'iqo ngajungkal Kangjeng Nabi Musa pingsan teu kuateun mata ceuli ngadenge atawa neuleuh Kangjeng ka Gusti Allah moal kuat kharra Musa sa'iqo tah mah keur carita ari ini anzur Gusti abdi deuleukeun hayang ningali mau kuat tetapi nu jelas mas sebagian mata aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah ngan teu meunang dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Musa gen Kangjeng Nabi urang ge teh nyaritakeun ningali Kangjeng Nabi Khalilullah Ibrahim teh ningali teu nyaritakeun neuleuh ngadenge jeung tegoran-tegoran hanya tarjamahanna bae moal kuat anjeun kula nu ngarasakeunana seperti eta apakah waktu eta Gusti Allah aya dirinya lain ditajallikeunana waktu dirinya Gusti Allah mah di mana bae mun ayeuna ditajallikeun di dia lamun ditajallikeun Kangjeng Nabi urang di ditu di Sidratil Muntaha di dinya lain Allah di dinya tajallina di dinya Allah mah di mana bae aya sakumaha getih nu aya di awak urang di mana bae aya
sakumaha saripati nu aya dina kitu caipati di mana bae aya, sakumaha susu salobana susu di dinya aya protein yo gede na dunia aya Allahan Allah di mana ditajallikeun anak urang kapanggih di dinya ngan moal paling ulama melalui rasa deket jeung Gusti Allah maka dimensi kagenep awak urang teh aya panca indra 5 indra ditambah ku Gusti Allah bagi jelema nu hudang peuting jeung zikir ka Allah dengan cara tersendiri dibere indra ke-6 dibere indra ke-7 dibere indra ke-8 dibere indra ke-9 geus datang ke 9 lantaran ieu awak urang ge aya 9 lain 5 nu sabenerna mah ngan anu dikaharepkeun 5 nu kudu diistighfarna 9 geus engke indra di luar nu 5 datang ke 9 kos kumaha eta Tuan Syabdul Qadir buka aya 40-an di ditu aya di dia aya di dia aya kos nu nyandung mah di nu ngora aya di nu kolot aya tapi beda-beda waktu pantau mah tah kos kitu Bung Karno di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Tangerang aya. Pancen bisa kos kitu moal kaharti ku sia mah. Sebab sia mah beuki tempe kene daharna kan. Sekupina menang ngridit kene. Kahalangan ku eta moal bisa. Kiai nu masih kene proposal-proposalan jauh jeung Gusti Allah. Kiai nu masih kene anslub dina kos karar itu jauh jeung Gusti Allah. Moal bisa kahalangan ku eta. Aya secuil bae dunia di jero hatena eta lah nu jadi hahalang antara dirina jeung Gusti Allah mah bisa tanu mantak di dieu mah berarti kacaritakeun mah urang teruskeun wa hadza masusun li ru'yatil mu'minin lahu fil akhirah lamun tadi pijamilau qot wal azman mun kurang ke ditanakud jadi panjang geus tamah jang sakadar naon gitu neuleuh doang mun dijadikeun ke jadikeun qodiyah nasalibah kuliah muwajahahna engke kurang ditanakudna bakal ke engke bakal terjadilah sebahagian bisa neuleuh seperkecil ngan khusus teu meunang dicarita-caritakeun ngan nu jelas tetap di dunia mah Allah teu bisa kadeuleu tapi di sorga mah engke Allah kadeuleu mana dalilna ieu dina Al-Qur'an wujuhu yauma idzin nadhirah engke nu kuari darariuk di majelis taklim nahan lapar bari hareudang ieu teh ngadengikeun kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala nyulusup ka jero hate anu tatadina encan resep ibadah tambah ku hari ibadahna jadi resep nu tatadina teu make salat sunah qobliyah badiah jadi tambah nu tatadina tilok hudang peuting ku hari jadi hudang peuting nu tatadina tilok daek nyekel tasbih ku hari tasbihna ge loba dijualan blon mah tuh jualan tasbih rada daek nya ku hari baca kelan tasbih nurutan para aulia Allah ti peuting teh maca sholawat zikir malah bebeja ka kiai lah umur kula kiai geus aya 60 tahun perusahaan kula geus dibikeunan ka anak kula hayang ngamantepkeun diri ka Gusti Allah coba kiai pangudukeun oh hayang geus bebeneran ieu bener moal ka tadi moal sok ka dieu dire ku kiai asalnya sia asal sia balik deui ka usaha ku guru torekat mah disia-sia sanajan aki-aki digantung sia ku aing oh kiai panggantungkeun bae modar sia beneran kan bener sekarang tere mulai zikir tengah peuting pikiran lagi geus tinggal nungguan paeh bae jaya harta geus dibikeunan ka anak kabeh geus ieu mah geus tinggal sebatang kara bae ka Allah bae kuari mah hampang bakalna ibadah anu masih keneh pabelit jeung warung pabelit jeung sawah pabelit memal anu mere sasaha ge lantaran moal jadi kudu dinolkeun heula ulah aya tulak tahu kana dunia siap abdi lantaran umur ieu geus 60 tahun teu geus bengeh asal moal kebal deui kieu mulai hampang oh kiai lamun tikeur ieu kula ibadah ulah loba omong geus kuari bae ulah tikeur ieu ya pan nyandung ka Karawang ge sabar heunya geuning
karena kuari bae jangan orang ngeunaheun jasa jadi kayak ibadah teh eta insyaallah kaduhung baheula teh mun aya nu nuduhkeun bae geus ulah loba omong ku ngeunah-ngeunahna teh aki-aki tinggal nini euy tiris sak nini tiris tadeui nini lain aya deukeut mangadu-ngadu tonggong nini teh nyawa lalakon sia aing keur ka Allah ge ka Allah bae aya waktuna tiris ieu gangguan pertama bagi aki-aki tadei nini make jeung tiris-tirisan segala aduh masyaallah asal aki-aki na atuh geus berarti moal beres da zikirna tah ulah geus dilah geus kolot ieu keur ka Allah ye ka Allah lah karena kuari bae tungtung mah penting lain zikir ngadu omong jeung nini dikit maut mawa kalimatun thayyibah ketika manehanana sakarat naon nu dipake kaberat naon dipake kaberat warung geus dibikeunan ka anak sawah geus dibikeunan ka anak kabeh imah ge ta ieu mah jang bungsu bae abah mah akan numpang bae di sia ketika sakaratil maut dipake kaberat atuh ngeunaheun polonyon maca la ilaha illallah nage babari jasa la ilaha illallah dirurub kabeh dirurub sakujur awak kunaon atuh begitu dipandian aneh senyum ja tadi keur sakarat mah henteu ieu lantaran tanda bahwanya nikmat jasa ibadah ngan sakadar sabara tahun tapi bakal diberes surga. Ya Allah ya Rabbi mun urang ngabayangkeun kadinya naon hartina kenikmatan dunia kaladatan dunia bandingkeun kurang jeung kaladatan akhirat dunia sakitu ngeunahna ge aya watesna jeung teu ngeunah nu sabenerna mah riweuh nu aya tapi di akhirat jaga anu hakiki kenikmatanana senyumnya tah nu ngaji bae teu eureun-eureun ngajina lillahi taala dakwahna lillahi taala geus kabeh lillahi taala ketika maut eueuh kabeng berat la ilaha illallah nikmat nu di akhiratna engke bakalna teu aya hisaban lantaran deuk naon nu dihisab atuh ja kabeh geus dibikeunan nyana sebatang karak ajak ka Allah maut di akhiratna wajah-wajahna wujuhu yauma idzin nadirah banget na marahmai banget na harerang problem lantaran jana mah geus teh dihisab deui diasupkeun ka sorga digiring bi ghairi hisab datang ka sorga nang ke ila rabbiha nazira engke di ditu bakal neuleuh ka pangeran nu kuari ku urang disembah zuhur Allahu akbar asar Allahu akbar maghrib Allahu akbar insyaallah akbar Allah nu maha agung subuh Allahu akbar di samping eta urang zikir Allah maca sholawat urang kemudian zakat karena Allah haji karena Allah nu ku urang kuari disembah-sembah Allah engke maka deuleuh bakal di akhirat ieu takan neuleuh mun cek tadi la tudrikuhul absar Allah teh moal kadeuleuh ku mata horeng di dunia di akhirat mah ahli sorga bakal ningali ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala bahkan begitu neuleuh ka Gusti Allah eta kanikmatan sorga anu ngaran bubuahan anu ngaran inuman anu ngaran kendaraan anu ngaran bidadari kabeh eta teh sakumaha lebu bae dina harti neuleuh Gusti Allah mah ngeunah jasa dibandingkeun jeung dadamelanana kanikmatan eueuh naon mah hayang neuleuh bae ka Gusti Allah supaya kaharti cenah kiai kieu supaya kaharti mah urang bobogohan 100% kali sarwiti di Cikupa kuari urang dikiriman kue cincin nu bolong teh dinanan nemen ku urang teh ngan teu diminyak misikan doang teu diminyak misikan doang ulah aya batur endek noel ieu mah nu aing nu kabogoh aing moal didahar ku aing boro-boro ku sia deuk dideuleuh bae neuleuh naga aing geus ngeunahkeun jasa tama kue bego kue tinggal kue aing mah deuk neuleukeun bae sebab neuleuh kue cincin asa neuleuh bobogannya na bae
jasa libat jasa dan gue cincin gue jarang nganteri figuran doang jak kue ya mah tuh nganteri minyak misikan doang jak kue ditoel henteu di dahar henteu ngan di kieu doang ke diamban kuna eta ku nikmat jasa bogoh ka Nya Sarwiti dikiriman kue keur mejeuna kieu pas dek di dahar ku nyana di imah teh lah jaya mah kue di nunan nenen ge tungkeun basi maning di dahar bae kakarak datang ka bibir doang aya suara Sarwiti na jika sama Sarwiti kumsalam saya tak abdi Kang Jaid barang di dalam buka Sarwiti kue raga kemana mah berentak kajauhan oh Sarwiti sayangku Masya Allah eta kue cincin lu kamari di nana nenen teh ada di minyak bisikan leungit raga sabodo ku ucing ku kotok los sebab aing mah aya nu nyieuna tuh kan eleh tak kos gitu ya kita engke diberi bidadari diberi segala barang dulu Allah eueuh naonan Allah jang sia kabeh aing mah jeung Allah bae teu tak kos gitu lamun ditanyakeun eta geus beres kapanggih ngobrol teh jeung Sarwiti kue ka mana suabodo artian kue kos kitu ieu aing mah geus ngobrol neuleuh bibirna neuleuh pokona geus los jang sia kabeh euy tama kue ku ucing suabodo teh geus tadi pirale sebab henteu bibirna komo geus senyum Masya Allah nu mantak loba jawara sahektar pican kakarawangkeun senyum teu kuat asa senyum tak senyum Masya Allah nu di imahna ngomong bae heuy dijualan bae dek dibawa ka mana ulah ngomong dek dijual deui nu ditu ge dek dibawa ka mana ka Subang kamari Karawang gua di ka Subang emang kunaon gitu aduh ngomongna doang ayo jeung urang rawakidang ke mana memonon sia kadaran di akang-akang atuh ieu mah ngomong sadaekna bae teh pan urang beuh teh aja jantung kejenting keur hareudang ngecep betis diaakeun ku urang Subang langsung retiis komo hajunyana bari nyuguhan Masya Allah bari seungit anu di imah mah bau kelek mantap kajun teu hayang kanu di imah bau kelek di deuleu ieu na behana talina nu hiji hideung nu hiji beureum Masya Allah isi budak tapi anakan baik tetap tuh kan keren itu diakangkan jadi sekali diakan cokot tas dan kajaro kamar sabaraha itu aya pengen 100 juta malah nu di imah mah baru 100 juta hayang 100.000 ge bau urat pangkal sebodeki eta doang tah eta kos kitu ieu Gusti Allah bakal katingali jaga di akhirat urang mantak geus lah ulah pati dihayal-hayal teuing dunia saayana meunang ngatur Gusti Allah geus rapih Allah ngatur waktu urang lahir ke alam dunia geus diatur ku Gusti Allah rezeki urang loba jeung saeutikna mentak lamun masih keneh ngudag-ngudag bagian urang saeutik mah saeutik bae teu diudag loba mah loba bae nemahna nu ku Allah bakal dideuleu kana papasten ti Gusti Allah jeung babagian ti Gusti Allah ieu nu bakal ngahampangkeun sakaratil maut nomor kahiji nomor kedua hadis Syaikhain cek Bukhari Muslim innakum satarawna rabbakum sayyana ranjen kabeh bakal neuleuh ka parang ka pangeran ranjen kabeh kama tarawnal qamara lailatal qamar lailatal badri sakumaha anjeunna neuleuh kana bulan purnama kana bulan dina bulan purnama artina lain Allah kos bulan artina urang teh bakal neuleuh ka Allah kos sakumaha urang neuleuh ka bulan jelas berarti dina pada jelasna
adapun itu bisa diceritakan kos kumaha nama di akhirat ge hese nyaritakeunana lantaran ke kadeleuna beda-beda. Ku Kangjeng Nabi urang mah Gusti teh kitu, kadeleuna ku Kangjeng Nabi lain mah kitu, ku para wali mah kieu, tergantung kumaha martabatna masing-masing. Kacintaan urang nu kuari bakal nembus engke kana kaindahan Gusti Allah. Sebab nu dideuleu teh pan kuari cinta urang ka Gusti Allah, cinta urang 100% kitu bentukna cinta urang 20% 80 kitu bentukna cinta urang 60% kitu bakalna tan mentek cinta urang ka Gusti Allah na tanda cintana daek berkorban tah jang agama tah jang agama tah jang agama jang ulah-ulah harta yo nyawa ge ku aing dipersilahkeun jang luhurna agama Allah. Henteu aya jual beli jeung dunia teu aya. Nu mantap Osama bin Laden jeung teuing aing mah dibunuh ge harta aing wabeh jang liilahi kalimatillah. Saddam Hussein aing mah pokona perang liilahi kalimatillah. Sanajan loba ti sisi ti gigir ieu itu teh di negara urang mah emang kitu bae lantaran demokrasi. Diulahkeun urang mah bener, diulahkeun urang mencintai jelema-jelema anu jihad fisabilillah. Mata si ka urang mah naon hilir mudik simpang siur berita teh Muammar Gaddafi urang kumaha caritana atuh jeung urang ditu coba tanyakeun Muammar Gaddafi kos kumaha nyawana dikorbankeun daripada orang kafir asup ka negara aing ka Libya maning aing jadi tebusanana keur disingkatkeun seperti eta masyaallah jeung di berbagai negara-negara mantak wani perang daripada diobok-obok ku kafir sabalikna di Indonesia kajen teuing urang mah ulah perang mah hese liweuh agama malah eta mah masing-masing bae ciut kuari agama di negara urang luhurna agama ku perang sakitu bae geus namun perang luhur bakal naga mantak Baghdad mah teu aneheun rakyatna perang teh sebab negara tertua di dunia lain kakarak sakalinya macaan sejarah. Iran diperangkeun lain kakarak kuari tiba heula rakyatna ti SD keneh geus baca sejarah negara urang negara perang mantak unggul datang ka kuari. Arab ketika teh diperangkeun kuari tak sirana siratu kos kieu kaayaanna. Indonesia tadi perangkan iya ku hari amburadul HP ambalayah di HP bluetooth nangis teu bareres mah boro-boro budak ngora ustad ge di dinya nu aya BH-an doang nu aya sempakan doang tarolol jasapan goblok tolol lain seuri sia mikir goblok karo bahaya di urang teu larangan di urang teh di zaman kurekeun ngorang mah kapan larangan begitu naik deka Bandung teh deka Bandung lantaran aya isu loba anu ngajualan itu gambar-gambar bugil eta di bus polisi Masya Allah tukang-tukang dagang coba dideuleuh tukang rokok tukang majalah takut ada yang jual gambar-gambar ya Allah ya Rabbi keur kula masantren di Garut lamun deka Bandung jurusan Cicaheum eta Bokbon Kalapa eta dioperasi heula tadi mobil teh operasional besi aya nu ngajualan kos kitu lantaran dilarang ku negara di Cicaheum ka Tasikmalaya naik bus deui besi aya deui polisi kuari mah polisina nu merean polisina ada ya di HP polisi ge aya goblok dibikeun ka babaturanana ambalaya ne kumaha negara urang coba ayo pemandangan geus eueuh rem wow berbagai tayangan-tayangan dan lain sebagainya impor